Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Aghithni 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 sari'an bi'izzatillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrarir rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wal rutbatil aliyah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma 'allimna min 'ilmikal makhzun. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana min 'ibadikas shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'as syahidin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Operator punten, treble efek dimatiin, middle bae bikin toa. Berang-berang burung teuing banyak jika film Berry kapengker kakuping jelas. Poro kiai, poro asatid, keluarga besar Ponpes Al Badriyah hampura teu disebatan hiji-hiji nami sadayana diangken guru pribados. Mugi Allah maparin panjang yuswa, sehat walafiat. Ketua panitia berikut staf dewan guru beserta siswa-siswi tercinta, mudah-mudahan kebersamaan kita di siang hari ini menjadi asbab wasilah urang kabeh dihampura dosa, tiasa lebet ka surga tanpa dihisab heula. Sasarengan urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Sholawat raus salam mugia sapapaosna dilimpahkeun, dikecerkeun, dicurahkeun kanggo junjunan urang, manusia yang paling indah tutur katanya, manusia yang paling lembut akhlaknya, walaupun jauh di mata namun selalu dekat di hati kita. Junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi besar Muhammad. Hadirin rahimakumullah, manusia itu isinya masalah. Jangan menjadi manusia kalau hidup takut masalah. Kadang-kadang ada dalam keramaian padahal hatinya sedang kesepian. Ingat, sepi itu bukan ketika semuanya telah pergi. Sepi itu bukan ketika kamu sedang sendiri. Sepi itu ketika tidak ada Allah di dalam hati. Urang hirup di alam dunia, ibadah teu boga, dosa loba, ari ngomong alim ka neraka, berarti kedah gaduh kawauh orang dalam. STNK teu gablek, SIM teu mawa, helm teu make, lampu merah ditabrak, ari ngomong mung ditilang, berarti kudu kebenaran orang dalam. Artinya urang teh lain yang anu gagah, lain yang anu hebat, tapi yang anu nyaah ka urang. Kita itu nyari orang yang sayang. Apa artinya kamu punya suami tampan mapan tapi nggak bisa ngehargain perasaan? Ayeuna urang raramean di dieu, pan maot mah sorangan-sorangan. Maka jadi manusia harus punya prinsip. Manusia harus punya pendirian. Hidup itu butuh kepastian, kawan. Sama wanita juga butuh kepastian, jangan gantung wanita dengan harapan. Substansinya apa? Saya ini hanya ingin menyampaikan lewat uraian kata ini bahwa saya mengajak kepada seluruh murid-murid Al-Badriyah, jadilah orang yang mandiri. Jangan cengeng, jangan apa-apa laporan sama orang tua. Kamu itu laki-laki harus punya nyali, Beb. Jangan badan aja kagak gede, kagak punya nyali. Nyali itu di hati, bukan di body, senggol dong. Ya, kupingkan, siapa tahu alumni-alumni dari Al-Badriyah nanti yang akan memimpin bangsa ini. Saha nu terang ya, calon-calon menteri. Menteri Huut. Masalahnya apa? Karena banyak orang yang pendidikannya tinggi tapi cengeng. Banyak orang yang pendidikannya hebat, kuliahnya di mana-mana, gelarnya banyak, tapi cengeng. Ingat, kita itu akan sendiri selamanya. Makanya belajarlah untuk mandiri, karena orang yang kamu cinta tidak akan selamanya ada. Orang yang kamu percaya tidak akan selamanya setia. Walaupun mulutnya bilang sayang, akan pergi ketika hatinya terluka. Iya naon ieu riweuh amat ieu. Bu, punten, tong ningalikeun beuteung ka dieu ya. Ingatlah, apa yang kamu lihat belum tentu yang sebenarnya. Putih belum tentu bersih, hitam belum tentu kotor. Apa artinya kamu punya mata kalau menilai seseorang hanya dari telinga? Ya mah lain linto, bajuna leutik teuing. Kang, punten, punten. Ieu urang lamun balik ka imah, memeh sare ngalamun. Mikiran masa depan. Tahu masa depan? Naon sia? Hampura ibu kaceplosan bilih ngomongna kasar kan abdi mah ti kulon. Tapi ingat, orang yang mulutnya kasar itu jauh lebih jujur ketimbang orang yang mulutnya halus tapi bermuka dua. Kita ini banyak orang yang cemas dengan masa depan. Benar nggak? Kenapa? Karena kita terlalu mikirin tentang masa depan yang masih misteri. Sementara hari ini yang sedang kau jalani lupa kau syukuri. Masa depan teh naon? Masa depan itu tentang kematian, kawan. You know? Hampura saeutik mah aya bahasa Inggris, kuncina ge aya na mobil. Kang, punten, kalau sanawiyah aliyah, saya nggak nyebutnya sebagai siswa, saya nyebutnya sebagai santri. Karena hanya beda tempat saja, kurikulumnya sama, nasoro-nasoro. Sama isinya hadis, isinya tafsir, bener nggak? Insya Allah santri-santri Al-Badriyah menjadi orang-orang yang soleh dan solehah. Masa depan kita, kita apa? Masa depan kita itu kematian. Jangan bangga kamu punya anak sudah bisa mencari uang, sudah bisa menghasilkan uang, tapi sholatnya tidak disiplin. Kamu gagal menjadi orang tua. Kenapa? Di dunia kamu hebat, akhirat kamu nanti menyesal. Sanajan urang gaduh putra, can tiasa nyari uang, can bisa gawe, can jadi karyawan, can bisa menghasilkan penghasilan, tapi dia disiplin sholatnya, disiplin ibadahnya, kamu sukses menjadi orang tua. Insya Allah di Al-Badriyah dididik pikir wauh ka Gusti Allah. Amin ya robbal. Kang, punten, saya itu tadi terkagum-kagum sebenarnya, Kang. Saya tanya, ieu teh cenah incuna almarhum pendiri, ieu incuna kok bisanya kiai baheula mah nita anak sampai cucu jadi kiai kabeh, jadi ustad kabeh, jadi jalma soleh kabeh. Kita mah belum tentu. Mohon maaf, Pak, abdi asli urang kulon. Ieu mah lain hideung, kurang caang. Sakieu mah kasep henteu goreng henteu, anggapnya ningali kadalnya. Tadi ge abdi pas turun aya parawan sasalaman ceurik, ari sugan teh bogohon haring sukuna katinjak. Mudah-mudahan Al-Badriyah Allah berikan keberkahan yang melimpah. Tadi Kang abdi Gunung Catur sareng Kang Haji. Cenah ieu mah tos dirorok ku anak incu, ku para incu. Cek abdi kok bisanya incuna ge jarang diajengan, incuna ge jarang di ustad, incuna bari sangaji, kok bisa, bagaimana cara mendidiknya? Abdi tukang ceramah, kadang-kadang nyeramahan anak mah teu bisa, Kang. Eleh ku anak mah. Maka jujur ya, dari lubuk hati yang paling dalam, jangan pernah ada dusta di antara kita. Abdi mah mending keneh ngadidik santri daripada ngadidik anak. Ngadidik santri mah kurang teu aya batasan, karena nggak pakai perasaan. Sorogan salah kabok paeh ganti deui. Ngeun ayeuna mah bisa nyabok, Kak, dilaporkeun ke polisi. Kapungkur mah lamun abdi disebat di sakola, bebeja ka ibu, ditambahan. Ayeuna mah lain, dibelaan. Makana abdi mah geus jengkel ieu, geus teu betah di Indonesia, hayang pindah ka Banten. Kang, bisa ya Al-Badriyah mencetak anak cucu menjadi orang-orang yang soleh. Punten, Pak. Jadi sebenarnya main nama turunan itu sebenarnya nggak ngaruh kalau bukan didikan yang hebat. Di kulon seueur, Kang, ajengan, tempatnya ajengan, tapi loba kiai gede teu asup kana botol. Jangan ngetawain yang gemuk ya. Orang gemuk itu paling dulu masuk surganya, kawan. Karena kata kiai, yang paling pertama masuk surga, yang paling berat timbangannya. Seri Ustadz Jenal. Jadi faktor keturunan itu sebenarnya tidak mempengaruhi. Ayo didikan salah mah gak salah. Aya kiai badag teu asup kana botol, nyitak santrina jadi di kiai, nyitak anak jadi kiai mah teu tiasaeun, Kang. Seueur anu kiaina maot teu aya nu neraskeun, pasantrenna pamalatak. Jadi tong ngagul-ngagul turunan, adat mah teu rebah ku merek, kajeun teh turunan kiai, ai teu dek ngaji mah moal jadi kiai. Jika kaleng we teu rebah ku merek, kaleng kongguan eusina mah ranginang kan. Abdi pernah didongkapan ustad, Kang Haji, ya Allah, abdi bade curhat, abdi teh di masyarakat ditokohkeun. Abdi kokolot lembur, jeung lembur ge kolotan abdi. Di Al Mukarramkeun. Tapi ku anak mah di era-era. Emang kunaon kitu? Abdi mah sandrikeun anak, 3 mobil, uana bibina kabeh dibawa. Urang mah ngobrol keneh jeung ajengan, anak mah geus balik naik Grab. Cik abdi teh kan NTG ustad yang ngajar ngaji di imah bae sarua bae ngarana meureun naik ngaji mah dititah salat ge ngalawan. Terus ka dia aya naon? Rek sharing sugan mana jampe anu manjur supaya nalika nitah salat anak langsung taat. Cik abdi ngangge ayat kursi, ayatna dibaca kursina dibabukeun ka dahulu. Sok, ibu sayang teu ka anak? Kolotnya ah teu ka anak? Kolot mah sampai aya nu ngajual sawah jeung hajat nyunatan anak, anak mah eueuh ngajual sawah nyunatan kolot. Kolot mah sampai anak disakolakeun, anak digedekeun. Leres teu? Tapi nu lucu, lebah indung bapa maot nu ngajikeun di kuburan sampai 7 hari eta lain anakna, ustad kiai menang nyewa menang bayar. Jadi kadang-kadang anak naon manfaatna lebah kitu mah, mending dikirim ke Palestina pakai cocok bom. Ih bener, ceramah itu bukan tentang merangkai kata, tapi bagaimana abis ceramah dapat chemistry-nya, kawan. Sadar bos, sadar. Kamu ini sudah tidak muda lagi, paman. Yang sulit itu nyari orang sadar, bukan nyari orang dewasa. Kalau Kalau hanya sekedar dewasa gampang. Cukur we pangkas rambut, lamun maneh bayar 15.000 berarti maneh dewasa. Sebab anak-anaknya 8.000. Nya abdi ge hese can sadar-sadar aing teh. Da sami bae di di Al Mukarram di mah titah meuli galon. Oh berarti Pak Kiai di rumah takut istri? Bukan takut istri. Aku hanya sadar diri diciptakan menjadi laki-laki bukan untuk menyakiti tapi untuk melindungi. Ini naon wawewo wawewo bae. Tuh hadir mah tuh. Cara bapak-bapak husu tunggul be kueh beak. Tapi satu yang harus digarisbawahi, mohon maaf, kita belum masuk materi. Tenang, belum masuk materi. Main cantik dulu kawan. Jangan lihat orang sukses, lihat bagaimana cara dia berproses. Bahkan nasi yang kamu makan hari ini bukan padi yang ditanam kemarin kawan. Ingat, kupu-kupu yang indah dulunya hanya seekor ulat yang menjijikan, ini hanya soal waktu untuk bermetamorfosa. Semua ada saatnya kawan. So, kupingkan, kupingkan. Tapi nyaah teh kadang-kadang indung bapak ke anak nyaah kana peujitna doang, teu nyaah kana akhiratna. Seueurnya anu ramana damel di kota di Kajarta. Loba anu gawe di Jakarta. Tiap minggu, tiap bulan ngiriman. Bahasa anak kumaha? Iya kanggo emam, kanggo jajan murangkali. Sugan ditanya, murangkali bagaimana perkembangan sholatnya? Bagaimana perkembangan baca Qur'annya? Sugan ngomong kieu. Sok ieu jeung jajan budak, lamun teu salat tong dibere jajan. Sok ieu jeung emam budak, lamun teu salat teu dibere emam. Kitu teu? Hanya mikiran perut. Makanya derajatnya tidak naik-naik. Karena yang dipikir isi perut, otomatis harkat derajatnya di hadapan Allah sama dengan apa yang akan keluar dari isi perut. Aku nggak ngomong tai ya. Terus lamun urang teu salat, neh kumaha masa depan urang? Jangan merasa paling sial ya. Kunaon eta jalma loba bunuh diri? Karena nu dipikiranna ekonomi. Nu dipikiranna hakaneun anu bakal jadi pitaieun, nu diinumna inumeun anu bakal jadi piangseureun. Gak mikir tentang ibadah. Sok ayeuna ibu bapak lamun naik sare ngobrol jeung salaki, sugan gitu ngomongna, bagaimana cara kita sholat biar khusyuk? Eueuh, nu diomong teh kumaha isuk budak jajan, kumaha ieu beas geus teu sapotong-potong acan. Isuk ge encan geus riweuh ti ayeuna. Kumaha lamun isuk paeh, tanggal paeh oh na kalender bos. Makanya mohon maaf Pak, saya hanya ingin menegaskan, yuk pikiran akhirat kurang, yuk pikiran akhirat kurang. Lah pakai ulah ngomong-ngomong akhirat, abdi mah ngora keneh. Hei, umur ibu ibarat dapuran awi, butuh lalap iwung nu diala, naik tele iwung maneh. Saha nu nyaho urang isuk nyaho pageto, leres tah Bu? Kamari aya ibu-ibu karak boga anak hiji, balik ti pasar mawa motor datang mah kekelempekan paeh, geger. Kamari mah cenah mawa motor keneh kurang ana paeh aneh, teu aneh nu aneh mah kamari paehna mawa motor. Sok hayang salamet teu? Kan urang sok ngomong hayang salamet dunia akhirat ya. Leres teu? Kenapa saya ngomong tentang ini Pak? Sebab eta budak sakola mah mikirna hayang geura boga ijazah, hayang geura gawe. Maneh sakola hayang boga gawe, lucu amat maneh. Gawe mah gampang tuh, jukut babadaneun. Mentana hayang loba rizki. Lamun maneh boga keyakinan bahwa maneh bisa dahar ladang ijazah, istighfar maneh ceng. Era ka alma mater Al-Badriyah. Urang mah sakola di dieu hayang bisa wauh jeung Gusti Allah. Banyak sekarang orang yang bunuh diri karena pikiranna karena ekonomi. Aya nu sampai bunuh diri sagala. Pernah abdi nyaramahan nu rek bunuh diri teu jadi. Kenapa kamu mau bunuh diri? Kumaha jawabna? Hidup aku tidak berarti. Apa gunanya hidup lama-lama kalau hidup tidak berguna? Hidup teu berguna kumaha sia? Tai sia wae ge ditungguan lele, bos. Jangan merasa paling sial ya. Ada yang lebih sial daripada kita. Siapa? Kutu. Dia itu lebih sial daripada kita, tapi Tapi mulutnya nggak seberisik mulut kalian. Kutu, setiap aya nu manggih kutu pasti hayang maehan. Pernah nggak dia bikin status? Apa salahku? Ya Allah, kenapa sih kau taruh kebencian dalam hati setiap orang yang melihatku? Kalau aku hanya untuk dimatikan, kenapa aku dihidupkan? Pernah tuh maneh maca status WA kutu? Kamu sekolah tinggi-tinggi, akhlaknya kalah level sama kutu, malu dong. Malu dong. Aya hiji deui, mana? Reungit. Setiap nu manggih reungit hayang nyabok. Sadayana reungit aya dina pipi Ustaz Zainal hayang nyabok. Bukan tentang Ustaz Zainalnya, tentang reungitnya. Mau dong digigit. Sok loba punten nya, aing mah cenah usaha ku usahana, gawe ku gawena, tapi teu jelas arahna. Tiap tahun dagang di modalan, boro-boro untung modal lagi ngalelep. Pak Haji kumaha ieu warung hayang rame, belum warungna. Ngeluh mencari rezeki. Ada yang lebih repot daripada kita, padahal dia bukan dagang, dia bukan bisnis, dia bukan gunung proyek, dia hanya sebatas untuk makan, tapi repotnya melebihi hidup kita. Siapa? Ucing. Terang ucing? Ucing eta sieuneun kana cai men. Sok lamun aya ucing gelut banjur, lompat. Ucing nggak bisa ngojai men. Ucing nggak bisa berenang. Karena cai sieun, karena ngojai berenang teu bisaeun. Tapi daharna, parabna, lauk ayana di jero cai, apa nggak rumit? Berarti dia untuk makan saja harus bunuh diri. Tapi mulutnya nggak seberisik mulut kalian. Dengar nggak? Pernah tuh ucing demo ke Allah, ya Allah, hanya untuk makan, kenapa aku harus mati? Dia lebih iman kepada Allah daripada akal sehatnya. Matakan ucing teu boga akal sehat, tapi bogana hate, karena lebih mengedepankan iman daripada logikanya. Cik ucing, daripada mulut kalian, aku lebih percaya Tuhan. Tuhan tidak akan menghidupkan kalau Allah tidak sedia rizkinya. Sanajan cik maneh, aku teu mungkin barang dahar, japarabna lauk ayeuna di jero cai, sedengkeun aing sieun kana cai. Tapi yakin, aku yakin Allah akan memberikan rizki. Buktina naon? Berkat aing lelek beak. Artinya apa? Yuk kita simpan sebentar urusan perut kita. Urang ayeuna babarengan diajar kumaha carana hayang bisa ngabener ibadah ka Gusti. Bisa teu orientasina Allah. Heuh aing jiga nu bener keur kieu mah. Tahu nggak Sayyidina Ali, Bu? Beuh, saya tepuk tangan sangat luar biasa kepada para panitia. Nyediain tempat, nyediain acara. Ti peuting hujan geus bingung bae kumaha isuk. Lebih baik terjebak hujan di saat berjuang daripada terjebak rasa sayang namun akhirnya ditinggal. Cicing kupingkeun. Doakan ibunya abi sing sehatnya. Amin. Rumah tangga abi hampir 20 hiji tahun tapi can boga anak, karak pamajikan doang anakan 5. Punten Kang. Sejenak, yuk simpan dulu urusan perut kita, simpan dulu urusan ekonomi kita, simpan dulu urusan hura-hura kita. Yuk, satu saja kita buka Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali diangkat jadi wali Allah bukan karena beliau sebagai mantu daripada Rasulullah, tapi lebih kepada ibadah beliau. Kenapa Sayyidina Ali diangkat menjadi wali Allah? Karena beliau punya satu doa, dan ini masuk di kalangan para ulama. Mudah-mudahan kita bisa mengikuti jejak daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Dengerin, Sayyidina Ali punya doa, ya Rabbi kafani izzan antakuna li rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Sawangsulan deui, Ya Rabbi kafani izzan antakuna li Rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Allahu Akbar. Ini luar biasa doanya. Saur Sayyidina Ali, ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban. Ya Allah, hati ini cukup merasa puas, terhormat dan bangga karena aku punya Tuhan Engkau Allah. Wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Ya Allah, hati ini puas, merasa terhormat, bahkan aku bangga karena aku bisa menjadi hamba Engkau yang bisa sujud kepada Engkau, ya Allah. Jadi Sayyidina Ali banggana teh gaduh Gusti, banggana teh bisa sujud ka Gusti. Coba urang latihan, latihan. Ini soal rasa, Beb. Latihan. Kan urang mah jujurnya ngomong doang ya, ayeuna mah karak ngomong doang, can jeung hatena. Urang mah kan banggana ku pakaya. Karak boga gelang sabelah ge Singapura, pamere anak geus kieu bae ka pangajian. Rek meser tahu bulat kuat dianyongkeun jeung leungeunna buara artos tahu. Kabeneran tukang tahu tina emas hutuna si tukang tahu 5.000. Bahkan kadang-kadang orang nu ibadah bae ge dipake sombong. Jelema ngalah haji, balik munggah haji dipanggil teteh teteh teu make haji heuras beuheungna. Teu nyileuk. Sudahlah, rek dipanggil haji rek henteu, nu penting hajina ditampi ku Allah. Dan Nabi Muhammad ge tara ngaku-ngaku haji. Emang aya penceramah ngomong kieu, salawat dan salam semoga dilimpahkan untuk Nabi kita Haji Muhammad. Gak ada kan? Coba, yuk, yang dipakai kebanggaan itu adalah Gusti Allah. Kamu bawa jajan? Enggak. Kamu punya uang? Enggak. Kok bahagia amat? Karena aku punya Allah. Engkena ujung-ujungnya kieu. Kamu di sini kerja? Enggak, cuman iseng-iseng doang nunggu waktu sholat. Allah. Keren ya? Kamu sekolah? Ya sekolah, tapi iseng doang sih nunggu waktu sholat. Edah. Keren kan? Allahu Akbar. Pan urang mah lain, sholatnya sasesana. Dengerin Bu, bangga gaduh Allah, bangga tiasa sujud ka Gusti. Makanya para ahli ma'rifat itu dia lebih senang miskin daripada hidup kaya. Karena kalau kaya gampang nurutin hawa nafsu jeung syahwat. Arek main slot boga jeung depo, arek mabok aya jeung meuli minumanna, leres teu? Tapi kalau orang miskin hese nurutkeunna. Nek depo teu jadi gableg. Matakan wali itu lebih meminta miskin daripada kaya. Kenapa? Karena hidup kaya lebih gampang nurutkeun syahwat jeung maksiat. Mudah-mudahan urang kabeh sing diraksa ku Gusti Allah. Amin. Amin ya robbal. Pan urang mah ieu hirup di dunia. Tingali cara Rabiatul Adawiyah. Ke, can naik kana materi can cicing bae lah cicing. Beureum jam 12 tah lieur lieur. Rabiatul Adawiyah, orang Mesir, Pak. Tahu Mesir? Pokoknya di Cicacantayan kan itu arah Cisaat. Orang Mesir itu wanitanya cantik-cantik, laki-lakinya ganteng-ganteng. Abi pernah ke Alexandria, dikepung-kepung parawan awewe limaan orang Mesir, minta dipoto. Kata saya, kenapa? Artis ya? Bukan, wajah bapak langka. Wah. Itu Pak, Robiatul Adawiyah siang malam tak pernah berhenti yang jarah. Abdi waktu sejarah harita maghrib, pas beduk maghrib dikunci, kan itu mah kuburan ata di Jawiyah ya, kayak madrasah. Jadi setiap waktu sholat itu dikunci. Nah kebetulan yang pegang kuncinya saya ngobrol, saya tanya, kan abdi mah jalan mana kepo, hayang nyaho bae. Kunaon hitut bau? Ada yang tahu nggak? Oh, sebab angin nabrak tai. Kenapa? Sekelas wanita Rabiatul Adawiyah itu yang jarah berduyun-duyun, bukan dari orang Mesir saja, seluruh penjuru dunia termasuk abdi di Indonesia datang hanya untuk ziarah kepada Rabiatul Adawiyah. Apa yang terjadi? Kata saya, amalannya apa? punya ilmu bobo boy. Why? Kan ada hukum causa prima, Pak. Ada sebab dan akibat. Kunaon ajengan lintuh, bajuna alit teuing. Kenapa Robiatul Adawiyah bisa mengguncang dunia sampai yang jarah itu berduyun-duyun dari seluruh penjuru dunia? Padahal ini cewek loh. Kan biasanya awewe mah henteu fokus karena ibadah, fokusnya karena sebelah prasmanan, sebelah mercon, dan make up. Pakai bedak, pipa, paralon, halis kurang panjang pakai patlet, dipanjangan, kehujanan tinggal sapoto. Malah nu teu kabeli skincare meuli Kelly, mencet lebet teuing hejo, jika hayang menang ngagebukan geuneuk, beungeut mah caang Korea ari beuheung Afrika. Wow, ada yang tersinggung. Sorry, bukan status aku yang berlebihan, hati kamu saja yang terlalu baperan. Pikir ge. Ya hampura Kang, abdi mah arek ngahahareun we supaya resep ka ahli Allah. Amin. Jadi aing mah moal nyaritakeun James Bond. Moal nyaritakeun si manis jembatan Ancol. Arek nyaritakeun ahli-ahli Allah biar kita terinspirasi dan tertarik ingin mengikuti jejak langkah orang-orang ahli Allah. Amin. Robiatul Adawiyah awewe loh. Saya tanya, apa sih amalan Rabiatul Adawiyah sehingga Allah memuliakan beliau? Buktinya, Allah dirikan orang-orang dari seluruh penjuru dunia untuk ziarah kepada beliau, untuk menyaksikan kemuliaan beliau. Kata juru kuncinya, setahu kami banyak, tapi yang paling masyhur yang selalu diinfakkan oleh orang-orang tua kami kepada kami untuk membakar semangat ibadah kami, Rabiatul Adawiyah, sholat sunnah mutlaknya saja di luar sholat fardu, di sholat-sholat rawatib, sholat sunnah mutlaknya saja sehari semalam tidak kurang dari 1000 rakaat. Wow, jika nu nya turutan. Wow. Teu kabayang aingnya lamun sholat 1000 rakaat moal kaburu sacalana juga. Kenapa beliau tidak lelah? Kan urang mah punten kita sholat subuh bae geliau nya. Ieu balik-balik hadiran ya datang ka imah dohor. Ieu lain sholat, kekedong sambil ngadahar kerupuk. Di mana? Pas hadir kiai, di mana? Di Banten. Kumaha ceramahna? Ah, pokokna mah rame we. Bari ngadaharan kerupuk, tiung dipuih-puih. Ya kan? Hei, hei, hei. Robiatul Adawiyah sehari semalam sholat sunnah mutlaknya saja tak ada kurang di 1000 rakaat. Kan orang pertanyaan, apa nggak bosan? Apa nggak lelah? Apa nggak lesu? Urang bae ge sholat isya riweuh. Kunaon Robiatul Adawiyah semangat sholatnya? Karena ibadahnya sudah main rasa. Kalau kita sudah bicara tentang rasa, tidak ada jarak dan waktu dan luang, semuanya serasa dekat. Aya urang dieu nikah ka urang Jawa Timur, cik babaturanna ari maneh geblek, kawin ka urang Jawa Timur emang euweuh di jelema di dieu. Sorry, ini bukan tentang rupa, ini tentang rasa. Ari maneh bikang kos kitu dikawin, tingali beuheungna loba hapuran. Eh sorry, cik maneh hapur teh cik aing mah batiknya. Sorry, ini soal ras. Bukan cantik yang membawa cinta, tapi cinta yang membawa cantik. Karena cinta bisa tumbuh kapan saja tanpa butuh alasan. Seperti kita cinta kepada Nabi Muhammad. Disebut cinta aja can manggih nempo jalan mana. Kok bisa cinta? Karena memang cinta itu bisa tumbuh tanpa alasan. Mendengar saja aku menaruh rasa sama kamu. Wow. Jadi lamun ibadah embung lelah, make ras Allah. Ibadah Rabiatun Adawiyah tidak seperti kita. Kalau kita kan kunaon maneh salat sugan we kana surga. Kunaon maneh salat sugan we henteu ka neraka. Kamu itu bukan ahli ibadah, kamu itu pembisnis. Tiap ngamodal kudu aya batian. Tiap gawe kudu aya upahan. Man abadahu li syai'in yarjuhu aw liyadfa'a bi ta'atihi wurudan uqubati anhu fama qama bihaqqi awsafihi. Maneh ibadah hayang surga, maneh salat ku peda sieun ka neraka. Kamu itu bukan ahli ibadah, kamu itu karyawan yang kerjanya butuh diupahan. Coba lihat Adawiyah. Bagaimana Robiatun Adawiyah? Robiatun Adawiyah pernah mengatakan, "Ya Allah, ingin rasanya aku membakar isi surga, ingin rasanya aku memadamkan api neraka, biar keduanya tidak menjadi alasan orang-orang ibadah kepadamu. Ya Allah, jika aku ibadah siang malam karena ingin masuk surga, tutup rapat-rapat pintu surga. Aku tak butuh surga. Yang aku butuhkan hanya ridhomu. Ya Allah, jika aku ibadah siang malam karena takut dengan api neraka, buka lebar-lebar pintu neraka, bakar aku semaumu. Aku tak takut neraka. Yang aku takutkan ketika engkau tidak ridho kepadaku. Silahkan kirimkan musibah terbaikmu. Silahkan kirimkan badai ujian terbaikmu. Sejengkal pun aku tidak akan mundur. Yang penting engkau tidak meninggalkanku." Ini bahasa orang setia ini. Kan lamun lalakina goreng hidung pendek dipoto benang huluna doang. Wow, sepertinya dia makhluk langka. Punten ya, lalakina pokokna mah masa Allah we lah. Ari awewena cantik kayak Sahroni. Punten. Kan biasana punten ya, rumah tangga ge Bu, biasana lamun lalakina goreng pamajikanna alus geulis, biasana eta lamun pas sesok eleh lalakina. Kayak kedong-kedong main talak, lalakina repeh bae rumah goreng. Kalau dia sudah main rasa, dia sudah main cinta, saya sudah jatuh hati, apapun alasannya, kumaha ngomongna, silahkan keluarkan mulut terkasarmu, silahkan kirimkan, silahkan berikan rasa sakit terindahmu, yang penting kau tak pernah meninggalkanku. Kan bahasa anak itu, lebih baik aku tersakit hati karena mulut kasarmu daripada aku sakit hati karena kepergian. Ingat ya, yang menyakitkan bukan perpisahan tapi kehilangan. Bukan perpisahan yang menyakiti, terlalu banyak kenangan yang menyayat hati. Bisa teh juga Rabiatul Adawiyah. Jadi bahasanya geus bahasa ikhlas. Karena orang ikhlas itu hanya memberi, tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Ih, ulah dianggap heureuy aing keur ngaji sia ieu. Urang ngajar 2 bulan can turun gaji, demo. Mana hakku? Bu, kami ngajar santri nggak pernah demo. Oh, nu ngagaji. Lamun ajengan nungguan gaji ti santri, paeh jeung anak-anakna. Kan santri mah bebeja uih tara bebeja. Ke datang jika jalangkung. Nyaho-nyaho aya we. Jadi kalau kami makan ngandalkeun pamere santri, paeh kayaknya paeh. Tapi kami percaya Allah itu punya sejuta cara untuk memberikan makanan kepada manusia. Paham? Katakan ya, satu Pak, di universitas manapun fakultas itu komplit, tarbiyah, usuluddin, fiqih, ekonomi syariah. Ada satu yang tidak ada, fakultas ikhlas. Naon cenah? Fakultas ikhlas. Hayang teu nyenangkeun hati Nabi Muhammad. Caranya mudah, maafkan orang yang pernah melukaimu. Nu jero mah liang irung maneh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa iha wa afi abdani wa wa nuril Kurang diceritakeun ahli Allah, urang mah jauh kenehnya. Lamun teh mah urang wengi maot, geus siap can bekelna? Berarti paeh nekat ya. Urang ka Sukabumi nyadak motor bodong, ditilang, berarti nekat kan? Tapi yang salamet kan? Berarti harus ada orang yang sayang banget sama kita. Dingin. Sayang saya, siapa orang yang sayangnya banget sama kita? Malahu mimush faza ummatu bihi mayyamut nala kullal matlabi as-salat ala nabi wassalamu ala rasul asy-syafi'il wa Muhammad. Kenapa kita nyari yang hayu sayang sama kita? Karena dia bakal belain kita. Kan enak mah punten ya. Sanajan loba dulur baraya euweuh duitan euweuh nu ngaku wa. Sanajan maneh kasep tampan euweuh duitan mah mah nya rek kencan di para tolak angin jeung perong mah. Mau dikerok. Tapi lamun urang seueur artos boro-boro jelema jurig na ku baraya. Ini realita, bos. Masya Allah, ingat laki-laki, kamu harus bangkit. Karena dunia ini terlalu jahat buat pria yang tak punya apa-apa. Siapa yang sayang kita melebihi daripada siapapun? Baginda Rasulullah Muhammad. Mana buktina ajengan? Tong asal ngawangkong. Mana bahwa Rasul itu lebih sayang sama kita melebihi apapun. Rasul itu sayang sama kita, tidak melihat latar belakang kita, tidak melihat kejelekan kita, karena yang zuru bi'ainir rahmah, beliau melihat kita dari segi kasih sayangnya. Sayangi pasanganmu laksana air laut, walaupun kadang pasang surut rasanya nggak pernah berubah. Kalau bisa nyari pasangan itu jangan yang taman, jangan yang mapan, nyari yang punya kesetiaan. Makanya teteh, lamun aya nu apel nganjang ka imah teteh, nu hiji mawa Pajero, nu hiji mawa beko, anu hiji naik motor Supra geus ngebul teh Suprana. Kalau kamu nyari yang setia, pilih pria yang pakai Supra, yang paling busuk motornya. Itu tipe laki-laki setia. Kenapa? Karena yang rusak itu diperbaiki bukan diganti. Kiu, kiu. Parah. Makanya yang sulit itu peka, bos. Kita ini manusia, bukan pohon pisang yang pakai jantung tapi nggak pakai hati. Lihat, Rasulullah Muhammad. Kedap deui punya, emang kedap deui nya. Masih kuat. Rasul kapungkur gunem catur ngobrol jeung para sahabat. Karena Rasul dengan sahabat hampir tak ada jarak. Saur Rasul kieu, abdi mah teu kawawa asa ku berat ieu nahan rindu. Benar apa kata Dilan, yang berat itu nahan rindu. Jika rindu hanya sebuah kata, kenapa sakitnya begitu terasa? Karena lamun aya nu sayang ka urang, aya nu bogoheun ka urang, syukuran, dekap dia erat-erat. Tong balagu, tong ngarasa kasep, geus ditinggalkeun mah mewek. Nanti kamu menyesal setelah ketiadaannya. Jangan salahkan kopi kalau dia menjadi dingin, karena sebelumnya dia pernah hangat, namun sayang kamu abaikan. Mughram. Tak ada yang lebih seru dibanding dengan rindu yang takkan pernah bisa bertemu. Mughram. Teu bisa deh. Kita kadang-kadang rindu dengan lagu-lagu kenangan ya. Jenuh aku mendengar manisnya kata cinta, lebih baik baik sendiri. Bukannya sekali selingkuh, namun ku mungkin nasib ini suratan tanganku harus tabah. Sakelo kabehnya. Mugrum qalbi bihubbika mugrum. Ya Rasulullah. Allahu Akbar, Allah. Karena kita itu bukan nyari yang mapan, kita yang bisa bikin nyaman. Apa artinya kamu rumah tangga berlama-lama kalau bikin hati kamu hanya tambah terluka? Ingat ya Beb, luka itu tidak punya suara karena terkadang air mata jatuh tanpa bicara. Jika orang yang dulu menyayangimu sudah tak lagi menghargaimu, bahagiakan dia dengan kepergian. Mugrum teu bisa deh. Ya lah aing. Allahu Akbar. Iya kata Rasulullah ya. Pantas kita rindu Rasulullah. Ternyata Rasul telah dulu merindukan kita. Cik Rasul abdi mah teu kawawa. Naon eta bahasa Indonesia teu kawawa? Coba dina kamus teu kawawa. Hapunten teteh, abdi mah bahasa Indonesia na belepotan karena aku dulu lama di Los Angeles. Kiu, kiu. This is a comro. What is the meaning comro? Oncom di jero. Good morning, selamat pagi, good night, selamat malam, gujubar kayak. Abdi kan biasanya kan bahasa Sunda, ieu make bahasa Indonesia dan di sekolah etik-etik. Padahal mah bohong, geus mah teu gablek teu bisaeun. Abdi teh S2 Pak, SD kelas 2 eureun sakola. Abdi enggal keneh nohong gua di Jakarta. Kan ditanya, sama siapa kamu kesini? Atuh kan abdi mikir heula. Duaan, berdua, tiluan, bertiga, selingkuh, sorangan. Oh, bersatu bah. Aduh. Makanya harus sekolah ya. Anak-anak kita kalau bisa pinter-pinter bahasa. Bahasa Inggris, bahasa Mongol, bahasa Cina, bahasa Arab. Tidak alam ya Allah, ya Allah, di kuyun. Di mana orang? Orang di Ruyuk. Iya kan di orang peci, kan di Arab mah iya wadahul. Kan ya dalil bahasa, man arifa bi lughati qaumin ummina min syarrihim. Kalau kita ngerti bahasa orang asing, kita akan selamat dari tipu daya mereka. Kurang Indonesia baheula dijajah ku Belanda karena bego urangna boleh teu bisa bahasa Indonesia, teu bisa bahasa Belanda, leres teu? Urangna bodoh dibodoh-bodohi. Tapi lihat, setelah kebangkitan orang-orang Indonesia, orang-orang Indonesia pada pinter. Akhirnya 350 tahun lamanya mereka bisa dikalahkan. Alhamdulillah. Coba lah urang teu bisa bahasa Inggris. Urang nek nong anak di hotel, gawe beureun jadi resepsionis. Pas rek asup aya tulisan open. Wah. Open. Ieu mah paragi nyieun bolu. Adonan putih asup langsung hideung. Atuh mundur deui, katingali ku satpam. Ibu mau kemana? Mau masuk tapi ada open. Open itu ibu bahasa Inggris artinya buka, silakan masuk. Ari sia kakolot ngawadul. Open ya paragi nyieun bolu. Mun aing asup hideung. Teu percaya maneh, kabeneran asup karyawan. Menang 15 menit keluar urang negro. Tuh. Cik Rasul aku ini rindu hayang geura pendak jeung kabogoh kaula. Cik para sahabat, kenapa nyari yang tidak ada? Kami ini semuanya kekasihmu ya Rasul, yang setia membela dakwahmu ya Rasul. Kumaha walaran Rasul? Kalian bukan kekasihku, kalian hanya sebatas sahabatku. Kebayang gak ngaku pacaran dianggap temenan? Sakit tau. Ada luka yang tak berdarah, Beb. Kabayang teu sahabat Rasul anu siang malam ngorbankeun harta, tanaga, pikiran jeung nyawa, ngaku kabogoh malah dianggap sahabat. Padahal kurang kumaha belana Abu Bakar. Tidak ada teman yang solid kepada teman yang loyalitasnya tinggi melebihi sahabat Rasul. Punten gancang carita. Pernah Abu Bakar mendampingi Rasul dikepung ku musyrikun Mekah, lebet ka jero guha. Di jero guha Rasul terlelap, letih lesu. Kulem tidur di lahunan Abu Bakar. Abu Bakar ge hayang kulem karena ngajagaan guru, ngajagaan Rasulullah, dia menahan rasa kantuknya. Sebab lamun sare kabehan engke moal aya nu kanyahoan lamun aya musuh. Tuh sampai kitu batur mah. Hayang sare ge ditahan demi ngajagaan guru. Ieu mah aya guru di rumah sakit, nungguan di rumah sakit, guru sare maneh molor. Guru ragam tina impusan, kuat teu kanyahoan. Ari maneh sare apa paeh? Kupingkeun, kupingkeun, kupingkeun. Sayyidina Ali pernah ngomong, aku adalah hamba sahaya, budak bagi orang yang mengajarkan ilmu kepadaku, walaupun hanya satu huruf. Rek dijual mangga, ieu mah lain. Gara-gara ngarokok dicabok dibejakeun ka kolot. Cie-cie anak mama. Dengerin, dengerin. Ketika Rasul tidur, ternyata di dalam guha banyak makhluk-makhluk yang aneh. Ada ular, tahu ular? Tahu. Orai. Aya huluan loh. Orai. Wow, keluar tina liang. Cek Sayyidina Abu Bakar, ieu orai lamun keluar, nyongcong Rasul, mun Rasul maot saha gantina, sedengkeun ieu nabi terakhir. Daripada Rasul nu dicongcong mending aing nu dicongcong. Makana ditutupan maka sampean tuur Abu Bakar nu sapalih deui. Tah abdi rek nanya, eta Abu Bakar ka Rasul, daripada Rasul dicongcong mending aing nu dicongcong. Tah mun aya orai ka dieu. Mending nyongcong jamaah apa mending nyongcong kiai? Parah sia ka kiai. Aing didoakeun dicongcong sia. Ah, parah ieu. Ieu nu hadir jelema kabeh tah lain sih ya. Kok aneh aing jauh-jauh didoakeun dicongcong. Ada nggak teman yang loyalitas sama teman kayak gitu? Nggak ada. Justru kita mah makan teman. Ada kalanya. Makanya kita itu dikendalikan ya say, bukan mengendalikan. Ada kalanya kita hanya ditakdirkan untuk mencintai, tapi tidak untuk memiliki. Bobogohan mah jeung urang lami, ari kawin jeung babaturan. Oh. Ternyata kita hanya peran pengganti di saat tokoh utama tidak ada. Wow. Tapi moal saya percaya sama mahasiswa Al-Badriyah mah. Kan lamun batur mah jalma gelo, kabogoh dikawin batur. Ih, mabok meureun. Ari santri Al-Badriyah mah insyaallah jalma soleh. Paling pelarianna ke masjid. Sudah mereka sholat orang nabuhan beduk, tidak mungkin, tidak mungkin. Ya meureun orang rek keluar dicongcongan nyeri. Rek ngajerit Sayyidina Abu Bakar, lamun aing ngajerit Rasul gugah. Ditahan ngajerit ge. Makana sing hade ari jam istirahat tong babangoakan sungutna ceng. Gorowok, gorowok bisi guru keur istirahat naon? Peka ge. Sampai meureun ai kulila lamanya dicongcong orai, nyeri meureun cimataan. Boro-boro dicongcong orai, kacepet seleting ge peureum. Emang ibu pernah kecepet seleting? Wah bisa naon mana? Itu jelas. Bu, bu, pan meureun ditahan ge rasa sakit ai kulila lama meureun cimataannya. Eta cipanon Abu Bakar ku saking lila nahan sakit murag kana pamenteun Rasulullah. Rasul gugah, cik Rasul ya Aba Bakrin, ari anjeun kunaon cimataan boga kanyeri lain? Kumaha jawabna? Henteu. Boga kanyeri ditawab henteu. Kunaon lamun ngabejakeun nyeri dicongcong orai. Takut khawatir Rasul itu nanti hatinya nggak enak ngerasa bersalah. Sepeka itu loh sama temen. Makanya jangan makan teman ya. Ada nggak yang loyalitasnya seperti itu? Nggak ada. Allah. Makanya orang kira mau ditawaran emam ku guru tong curihin. Ceng mam atas. Ieu mah dipanggil ke ruang TU, ke arah remang. Weh, kabeneran. Gelo. Lamun diajak guru emam tong sok miheulaan gitu. Seperti itu. Solidaritas, loyalitas Abu Bakar kepada Rasulullah. Tapi ketika Abu Bakar menjawab, "Ya Rasul, kami ini kekasihmu," tetap Rasul menjawab teguh pada pendirian, "Kalian bukan kekasihku, kalian hanya sebatas sahabatku." Yang sampai nyawa dikorbankan saja tidak diaku sebagai kekasih, hanya diaku sebagai sahabat. Maka para sahabat berpikir sampai nanya ke Rasul, "Yang engkau maksud sebagai kekasihmu siapa? Istimewa amat mereka. Seperti apa mereka berkorban untukmu ya Rasul? Kami saja yang sampai titik darah penghabisan untukmu, kamu anggap hanya sebagai sahabat, bukan sebagai kekasih. Kabarkan kepada kami siapa yang kau maksud sebagai kekasihmu, yang kau rindukan saat ini, yang akan kau bela mati-matian, yang akan menjagamu dan akan membersamaimu di surga nanti." Rasul ngawalar, "Biri si aranjeun hayang terang saha kakasih kaula anu bakal disafaatan dunia jeung akhirat, bakal ditulungan tina neraka, bakal dihijikeun jeung surga jeung kaula. Hum man amanu bi walam yarawni." Umat manusia yang hidup di akhir zaman setelah aku wafat, mereka tak pernah bersamaku, mereka tak pernah mengenaliku, mereka tak tahu siapa aku, mereka hanya tahu hanya namaku. Itu pun dari guru-guru mereka. Mereka percaya ada nabi akhir zaman namanya Muhammad bin Abdullah. Aku pun dibuat terkesima, aku pun dibuat kagum. Mereka begitu iman kepadaku, mereka begitu amat mencintaiku. Siapa mereka? Iya nu hadir di dia sadayana. Iya teh kabogoh Nabi Muhammad. Kita itu nggak boleh ngerasa spesial. Belajar dari martabak. Yang spesial aja masih bisa dikacangin. Tapi ternyata kita itu dianggap spesial oleh siapa? Rasulullah Muhammad. Yuk urang buktoskeun. Kan omongan Rasul teh sidik. Omongan akur jeung kabuktian. Cik Rasul kabogoh aing mah umat di akhir zaman nu can pernah manggih abdi. Sok. Ibu pernah mendak Rasulullah? Zamannya sada beda 14 abad. 14 abad itu bukan waktu yang singkat, Bos. Pernah tuh ningali Rasulullah? Nomor WA-nya aya kan? Fotona aya tuh fotona. Ngadownload ge? Pas di-download dina Google nu kaluar lain foto Nabi Muhammad, lain foto Ka'mad. Kuburan kita nyaho kan? Tapi orang cinta ka Nabi Muhammad kan? Moal ngawujud kikian tiap tahun lamun teu cinta ka Nabi Muhammad. Maka cik Nabi Muhammad fix deal, kalian itu kekasihku yang akan aku tolong. Syafaati li ahlil kabairi min ummati. Jangankan kalian punya dosa kecil, dosa besar pun akan aku mintakan ampun kepada Allah agar kalian selamat dari api neraka. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sampai Rasul rek maot bae ge di bejaan ku Ijrail, dicabut nyawa teh nyeri, ngomong kieu Rasul, "Ya Allah, ringankan sakaratul maut semua umatku." Abdi bae ge nu paling soleh dicabut nyawa nyeri, jadi beda-beda komo umat kaula. Ya Allah, kalau bisa ambil semua rasa sakit sakaratul maut yang akan menimpa umatku. Ambil, timpahkan rasa sakitnya semua kepadaku agar umatku tidak pernah merasakan rasa sakit dicabut nyawa. Adakah orang yang sebela itu kepada kita? Pak majikan disayang-sayang, aku cinta padamu, tak ada yang bisa membedakan dia dengan dirimu di hatiku. Percayalah, hanya guludug yang bisa memisahkan kita. Moal lalaki ngabelaan sok rek maot mah ku abdi kanyerina moal. Tukangan mah modar, modar. Makanya yang paling sayang sama kita Rasul. Hum man amanu bi walam yarawni. Hum man amanu bi walam yarawni. Hum man amanu bi walam yarawni. Kekasihku, pujaan hatiku, yang aku rindukan, yang aku istimewakan, yang aku dambakan, yang aku banggakan, yang akan menemani di surga nanti, yang aku akan bela mati-matian agar mereka selamat dari api neraka. Mereka yang hidup di akhir zaman belum pernah bertemu denganku, tapi mereka amat mencintaiku. Wajarnya logis. Abu Bakar wajar bela-belaan ka Rasul, wajar iman cinta ka Rasul, berang penting hihijian. Ari urang nyaho henteu. Di mana bawa? Boro-boro jarah ka Madinah, ka Jakarta aja demo, leungit teu bisa balik. Tapi kok urang bisa cinta ke Nabi Muhammad? Inilah yang membuat Nabi Muhammad terkesima dan takjub kepada kita. Cik Nabi Muhammad, musyrikun Mekah berang penting ku aing didawahan, kalah rek maehan ka aing. Wah nu iman ka aing. Ari aranjeun hidup di akhir zaman teu wawuh ka aing, kok bisa iman ka aing? Insya Allah urang babarengan di surga Allah jeung Rasulullah. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Asyraqal badru alaina. Talafat mithla husnik ma ra'aina qattu ya ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru anta sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya habibi ya Muhammad ya arusal ya muayyad ya mumayyad ya imam al-qiblataini man ra'a wajhaka yas'ad ya karim al-walidain hawduka safil wirduna yawman nushuri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munkar Nakir didamel tina nur cahaya Nabi Muhammad. Piraku Munkar Nakir rek wani nyiksa ka mayit di jero kubur nu dina hatena aya cinta Muhammad. Seneraka anu sakitu panasna didamel tina nur cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Piraku seneraka rek wani nyiksa ka jalma nu dina hatena aya cinta Muhammad. Mudah-mudahan urang sadayana dihusnul khotimahkeun. Incu putu urang disoleh-solehakeun ku Allah. Titip hiji, lamun hayang nyieun bungah Nabi Muhammad, tong sok ngamam hak gaduh batur, tong sok ngamam hak boga batur. Abdi gaduh guru, anjeunna lamun meser embe di pasar sok milarian botol Aqua dipotong, terus diasupkeun botol Aqua potongan kana semut embe. Cik abdi, kunaon Kang eta? Oh jang, ya abah pan bakal bawa embe ka imah, engke ditungtun make tali. Tah pan abah mah nukang terang, lamun teu diasupan cangkang Aqua sumutna, khawatir ieu embe di jalan ngamam jukut anu lain hakna. Batur mah embe ge emamna dijaganya, ayu mulut urang mah sagala enak dibebeskeun nya. Mudah-mudahan uraian sederhana ini bisa menyadarkan kita, bisa mendekatkan kita ke Allah ya. Ingatnya, usia ini ibarat es balok, dipakai atau tidak dia tetap akan habis melelehnya. Mudah-mudahan urang kabeh salamat dunia akhirat. Ya, ibu hapunten sakitu abdi bade kerasa angkat ka Cirebon. Upami ibu masih penasaran hayang nguping ceramah abdi, gampil setiap jam 7 pagi setel Indosiar pasti abdi moal aya di dinya nya. Ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.